Bismillahirrahmanirrahim. Babul istisna'i. Bab istisna. Wa huruful istisna'i. Ari huruf-huruf istisna sama niatun eta aya 8. Wahia sareng ari nu 8 illa eta illa, wa ghairu sareng ghairu, wa siwa sareng siwa, wa suwan sareng suwan, wa sawa'a sareng sawa'a, wa khola sareng khola, wa ada sareng ada, wa hasa sareng hasa. Artina ge sadayana kecuali nya tanapi kajabi atawa salian. Tayeu mah netelakeun tentang istisna. Ari istisna teh pengecualian. Wa huruful istisna'i samaniyatun. Huruf istisna teh sadayana aya 8. Nu 8 teh wahia illa, wa ghairu, wa siwan, wa suwan, wa sawaun, wa khola, wa ada, wa hasa. Taeta nu 8 teh. Fal mustasna, maka ari nu diistisna bi illa ku illa yunsabu eta dinasobkeun mustasna idza kana di mana-mana bukti naon al kalamu kalamna tamman mujaban eta tam tur mujab. Nahu saumpama qomal qaumu illa zaidan wa kharajan nasu illa amron. Wa in kana sareng lamun bukti naon al kalamu kalamna manfiyan eta manfi taman tur tam jaza maka menang fihi dina eta mustasna naon al badalu dibaca badal, wan nasbu sareng dibaca nasab, alal istisna'i menurut istisna tanapi berdasar istisna. Nahwu saumpama ma qomal qaumu illa zaidun wa zaidan. Al mustasna bi illa yunsabu idza kanal kalamu taman mujaban. Maka ari nu diistisna ku illa taeta teh dinasobkeun di mana-mana kalamna kalam tam tur mujab. Tam mujab contohna ayeuna qomal qaumu illa zaidan. Tari mustasnana illa zaidan zaidan. Takecap zaidan teh kudu di nasobkeun. Sabab lapad qomal qaumu teh ngarupakeun susunan kalimat tam mujab. Tam jadi artosna sampurnanya. Qomal qaumu teh susunan kalimat naon? Fi'il, fa'il. Jumlah piliyahnya. Jumlah piliyah. Oke mujab. Yani henteu nahi. Teu make ma henteu tan teu make ma tanapi manfi. Qomal qaumu illa zaidan.
Koma geus nangtung saha al qaumu kaum illa Zaidan kecuali Zaid. Jalasat talamidu illa Ahmada. Caralik murid-murid kajabi Ahmad. Tadi kecualikeun Ahmad mah, dikecualikeun Zaidan mah. Wa kharajan nasu illa Amron. Keluar cana manusia-manusia kecuali Amar. Tak kecap Amron, ta eta mustasnanya dikecualikeun ku illa. Jadi kharajan nasu eta fiil fa'il. Itunya. Jadi sampurna geus tam. Sabab terdiri tina fiil fa'il. Oge mujab sabab teu make ma tana pilanya. Ta eta lamun kalamna kalam naon? Kalam tam mujab. Jadi lamun kalamna kalam tam mujab mah dinasobkeun. Wa in kana kalamu manfiyan taman, jeung lamun kalamna kalam manfi tur tam, tah lamun kalamna kalam manfi tur tam mah jaza bihil badalu wan nasbu, maka kenging dibaca badal, kenging dibaca nasob alal istisna. Lamun dibaca nasob mah berdasarkan istisna gitu. Ai badal mah kumaha kaayaan jabatan. Misalnya nya ayeuna ma qomal qaumu illa Zaidun. Tama qomal qaumu, lamun dibaca badal mah maqomal qaumu maka illa Zaidun. Maqomal qaumu illa Zaidun. Sabab al qaumna jadi rupanya. Lamun dibaca badal mah jangan turunkeun kanu daminuna. Illa Zaidun kajaba Zaid. Lamun dek dibaca istisna nasob maqomal qaumu illa Zaidan. Teu nangtung kaum kecuali Zaid. Talamun kalamna kalam naon mah? Kalam manfi tam. Itunya. Naon sabna manfi? Sabab aya maqoma aya ma kan? Ma mah henteu, manfi teh henteu gitu. Maqoma henteu gitu. Tam sabab susunan tina fiil fa'il. Jadi sampurna gitu kalam teh kan. Jadi minimal kan lamun dina kalam naon sampurna gitu aya fiil fa'il. Koma fiilna al qaum fa'ilna. Ma qomal qaumu illa Zaidun dibaca badal gitunya. Lamun dibaca istisna mah ma qomal qaumu illa Zaidan. Wallahu a'lam bishawab.